Paeh ta guys ta. Plikeran seureud kali gope beledak. Co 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 si Bayu, si Bayu. Eh, kurang tuh. Anjing. Cok, anjing kalah ka dieu. Paeh anjing. Info dong anjing di mana Zilongna, Cok? Aing hayang buy one jeung Zilong. Zilong euy, Zilong euy. Tah, tah di hanap ya hanap. Gas ke hanap. Hanap, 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 hanap. Zilong! Zilong! Oke, long asli long anjing ku aing jalan dapur ku aing sia Zilong. Apal da anjing di dinya anjing. Cok. Santuy ya ya, santuy ya ya, santuy. Seureud, bentar, baladag jadi apa? Ayeuna sekali deui cok, aing hayang ngalok Zilong anjing, can puas aing ka Zilong. Makro seorang aing cok, Zilongna fix paeh nya. Pliker, setrum, bentar, baladag jadi naon anjing, jadi naon. Kajeun, kajeun paeh aing ah, paduli anjing. Yang penting puas hati aing. Pokokna mah kuncina cuma satu guys, lamun si Zilong muncul, aing pun muncul. Dirinya cok tanah eta euy. Nah jukut eta tak anjir lah. Tuh, nya cek aing ada jukut eta. Menang percayaan lok anjing lok, lok. Crot, crot anjing, paeh gak sih? Crot, immortal cok, pelikeran, seren, seren, bentar. Gaji, wewen, wewen kepencet. Kalem cok anjing Zilong mah serahkeun ka aing. Zilong mah serahkeun ka aing, Zilong mah tong sieun. Aya wewen aing. Anjing! Cok! Weh! Weh! Aku recall recall. Recall recall anjing sia Zilong. Nah si Bayu Bayu.